Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa. Tepang deui di simkuring Andi Permana di YouTube channelna Genderal Pasundan. Kumargi ieu teh barudak aya damel tuh. Kikieuan tinggal tah. Emang naonan? Kieu tanya. Ternyata rek nyieun video ieu teh. Cuman hujan, abi gede hujan keneh. Ngan geus lah daripada waiting video mending urang nyieun jok. Bisa teu? Urang nyieun jokes bisa teu? Bisa. Oh, sok atuh ngabaris ngabaris balik ngabaris ngabaris. Rek dimulai ya teh. Nah. Atuh, Ustad. Banyak teh Ustad euy. Ada di kop lain kopi eta mah helm geuningan. Mimitian atuh nya ku di dinya cing boga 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 naon ye cing hayang apal. Katanya trauma. Kok lihat yang ganteng dikit diterima. Cuang. Anu kumaha ganteng dikit diterima teh? Rupa-rupa euy. Boga deui teu? Ah, sok naon. Ngomongna babaturan tapi pas keur kumpul korek aing dipesakan. Abang men ciket babaturan mana Bang geus tong kita mah tong dideketan. Aduh, Mang, aduh manis eta teh naon? Ya, boga teu? Tiga lasun. Ah, baik. Gaya eta teh. Boga Mang, boga. Cing naon yang apal ah. Heeh. Oh, au au. Naon sih? Oh, sia gelo. Cuma aing mikiran Mana jero hate. Oh, gitu penyanyi mikiran keneh. Jero hate. Ah, bener ah. An anu indigo. Oh, tambah tuh kudu lunjing jurik. Cing, yang apal deui mana halus juga tadi. Ular adalah makhluk berdarah dingin, sedangkan kamu adalah makhluk yang bersikap dingin. Si ieu mah korban perasaan anjing. Kalau korban perasaan, ya si nu ebel kieu. Biasa tekanan batin. Oh, untung untung tekanan darah. Buka deui teh. Buka. Cing hayang apal naon. Urang kamari meuli anu ka Paris. Terus terjadi jauh teuing pasar baru gaya keneh. Bro didengekeun ku aing babal sia ora bener. Mang bener ieu mah. Oh pisan cing hayang apal naon ah. Tahu nggak? Teu teu apa urang. Harus tahu. Naon? Itu. Sangat berbobot sekali. Berbobot, lamun teu bobot bebet, lamun teu bebet bibit. Si aing merasa si aing nyoe bantal ah. Bener nama bobot bebet bibit tadi teh aya. Jawabanna teh naon? Aduh, naon gitu. Bobot bibit bebet dibabet. Nyeri atuh kitu mah. Mang tos tos dileut obatnya. Tos dileut obatna. Kalau kamu sedang galau, ingat Limbad pernah berkata, cuah, kalau nginjem duit 100 ken. Limbad mah tara nginjem duit, emane debus jeung sulap. Ada itu. Ya. Naon cik? Aing boleh. Tong ka Paris deui ah. Jauh. Nu deuket we. Naon? Ya, kata gua. Kata gua dia. Bener bener bener. Ngomongna trauma. Terus dengan nu kasep saeutik jeung nu badag buka celana. Bisa dolar kuning euy. Oh, tong porno atuh. Aing porno. Naon? Ah, mang ah porno porno ah porno. Naon sih kayak apa? Ngomongna babaturan tapi aing geus susah ditinggalkeun si anjing teh. Fuck you. Mah abian mah. Mah. Mana mah nafsu meureun ka saha eta? Mah bieun deui atuh. Heul atuh ih budak ieu isi aromanis acan. Isi aromaniseun. Hiji we ieu mah yang apa tadi teu bener euy. Yang kuna naon sih bisa moal dibere duit tuh poe. Boga 100. Ieu mah gering ih. Keun bae sugan cager kikian ge. Apa bedanya kamu sama anduk? Atuh beda pisan atuh. Anduk masih gak babat, ayo orang masih gak Arielnya. Kalau anduk kayak babat, kalau kamu harus dibabuk. Hey. Ya. Maneh apal teh ninggalkeun naon anu pi pipa piamekeun. Maneh apal teh? Apa saya euy? Meninggalkeun anu piamekeun. Apal teh? Emang nu ninggalkeun mata piamekeun naon? Tinggalikeun sia tadi ngomong. Itu masih kabur. Ah, cekap we ah. Geus 3 kali ewang jatahna ge di bener. Oh iya panutupan meureun pamirsa sigana mah. Tapi nu bener, mana mah galau wae ah, korban perasaan, janji. Sumpah demi naon? Nya sok langsung we mah. Sumpah heula ah. Langsung we. Kita durasi mang karunya. Beda bisa dipotong. Abi teh ninggal nu bodas pamirsa. Anu kumaha? Di caketan teh yo sengit. Jurik eta mah. Yo sengit. Sengit kemang? Sengit naon? Sengit nangka. Efek teh nangka di karungan. Wah, balik pemirsa, cukup cekap sakitu di sim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.